Piala Pak Lurah. Gagah Pak Lurahnya. Foto. Ini ngan ieu mah tigana opat periode. Nah. Siap, Mamah. Waalaikumsalam, Mamah Jalpa. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ieu teh aduh abdi teu ngawagal teh nuju naon Pak? Iya, Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Hayang udut ya. Bebas jeung Naon, urang. ya. Ditampi. Iya siap, mangga. Iya. Tapi aya naon pamaksadan gitu. Proyek-proyek Iya, ieu. Pak Lurah abdi teh ka karaosan ieu teh ka aya proposal ieu teh di tempas gitu. Terus, terus kanggo ngalancarkeun. Saha kedikna abdi teh hoyong ngobrol heula sareng Pak Lurah teh. Kurang baik, Pak Lurah. Balik. Aing. Teh nuju naon Pak Lurah emang? Teu sibuk henteu? Teu sibuk Pak Lurah teh. Iya, Pak. Biasanya tos tengah razia no. Iya, Pak. Semua, Pak. Iya, iya. Di tangan. Mun di tubuh namanya teh aya anu ieu Ya di tangan. nya. Oh, Di tanda tanda tangan. Oh. Coba itu sih. Paling mana tanda tangan? Kayak bilih lepat itu. Lah, Pak Lurah. Pak Lurah beda tangan. Ya, baik. Naon ieu teh gitu. Oh, paling paling dia Pak Lurah. Proposal naon Punten teh? ditawis tah. Ini nya lupa lupa. Iya, iya. Tah, ieu Tah, mangga ditawis Ieu Pak teh Lurah. nah ieu Pak Lurah ieu teh. Iya, iya, baik. Oh, di tepas Pak. Iya, baik, baik aja. Baik sing melancarkeun kanggo donasi lah. Iya, sama. Ya sakatana ka ditunas teh aya ieu aya proyek deui. Ya teh dina proyek eta teh Pak Lurah jenengan kieu nya manusia abdi teh nya. Kadongkapan ka dieu teh ka Pak Lurah teh janten upami misalkan aya kawasan. Pak Lurah ganti tuh. Ada. Bingung sih aing. Itu aya aya Iya Pak Lurah ieu sih nomor aya putusan di tepas mana? Naon, Iya, naon? abdi teh putusan di tepas gitu. Iya, iya, Karasan baik, ku baik, baik. Tim tepas teh karasan abi nu diutus. Iya, iya. Kumargi anu sanesna. Mana? Karasa dongkap. Ya, coba lah, coba lah. Coba lah, istirahat, coba, coba. Iya, ngomong Pak Lurah, aya tetap eta mah Pak Lurah tersangka. Ya, gede gede. Nuhun, Pak Lurah. Eta mah Pak Lurah Proyek. dari dari Poltek. Bade janji Pak Lurah. Nya. Eta bakal di ACC moal eta kinten-kinten. Iya, baik. Baik. Aing. Cakep. Ya janten kieu kan abdi teh utusan, Iya, di tepas. Iya, baik. Kan upami nu sanesna teh tiasa dongkap. Iya. Dan abdi nu diutusna tah kumargi anu sanesna teh tiasa dongkap. Jadi abdi ngurunyung ka dieu nyari. Iya, baik. Anu sanesna mah nuju di. Ah, gareng ah. Ini liwat coy. Ada Apa kamu ke Pak Lurah? Oh, iya. Tidak ini. Ayo dari Pak Lurah. Jadi kumaha atuh ieu teh bade di Hah? bade ditawis wae teh nepi kumaha. Iya, iya. Pak Lurah gitu. Pak Lurah kasar. Kayak gitu atuh awong. Kayak Anjing. Beneran, Pak Lurah. Iya, kan. Coba lah, cep. Ayo, ayo, mina. Disetik. Ayo, Pak Lurah. Enggak tong gitu an. Waalaikumsalam. Aya Pak Lurah. Iya. Dijadi Pak Lurah. Mina masyarakat urang eta satu. Iya, Pak. RT 1, Iya. RW 1. Ah, budak teuing. Budak budak teuing. Lurah kamu Orang makan tahan emosi tahan. Pan orang baik. Lain Baik. atuh. Bade Orang ditawis baik. wae teh nepi. Tak kieu. Pak Lurah ieu teh naon ieu teh kumaha? Iya. Ieu teh saha ieu? Ieu pieun ada nepi kumaha ieu teh? Ada. Tidak. Lah mana? Aing alai mah ada Pak Lurah. Arek ka Pak Lurah. Oh, budak-budak teuing. Bingung urang ge. Bingung. Iya. Pak Lurah adeng di dieu. Tah, tah. Oh, tadi Ah, Pak Lurah. Adeng. Oh, teuing. Sabaraha sabaraha cing? Sabaraha cing? Ngalebung. Lieur Pak Lurah. Iya, Pak. Kumaha? Mangga ditawis atuh, mangga mangga. Tawis heula. Tawis heula. Tanda tangan, Pak Lurah. Tanda tangan. Ulah udud wae. Masyarakat kayak itu paling ditu. Tah eta di dinya di handap. Tah eta. Iya, Pak. Mun. Agi. Nya. Nomor sebelah Agi. Kosong kosong. Tanda tangan. Tanda tangan. Ih, budak iki nomor sebelah cing. Kosong. Kosong. Ini kosong. Lima. Tuh, tanda tangan. Ditawis Pak Lurah. Pak Lurah. Set. Set. Tapi tangan Pak Lurah eta tawis paling mana? Baik. Nya sok. Pak Lurah. Iya. Iya, silakan. Oh, silakan. Silakan. Lurah ini tanda tangan atau pindah? Agus JPM. Kucing wae. Oh, iya mah Pak Lurah ada dengan kelancaran manawi aya. Alah, jol jol nagog. Ya ieu mah ageung mah henteu, ieu mah mung sakedik we ka ngrokok sareng kopinya. Ya, siap. Atuh nuhun Pak Lurah. Si goblok. Teman-teman saya. Ayo udah apa? Apa? Pak Lurah. Pak Lurah. Apa tong pungli eta mah? Teu meunang pungli itu jadi. Ieu mah sanes pungli, ieu mah ka ieu we ka. Kadedoan. Kadeudeuh. Kopi sareng gududna nya. Mugi cing katampinya ageung mah henteu mun alit kitu nya. Kurang ajar. Ah, udah ada gitu yuk. Abi bade aya ka ditu heula, bade ninggal tepas heula milih mana we. Iya, baik. Atuh nuhun pisan. Eta dibuka ieu mah pilih. Teh heula. Sabaraha anjing sabaraha sih. Anu udah di isin isin ageung mah henteu. Lumayan. Sabaraha. Sabaraha. Gojek wae. Gojek wae balik di sakuan. Bener Pak Lurah. Bener, ya, terasnya. Iya, siap, siap. Eta mah sanes ieu kanggo ieu we, kanggo kopi eta mah nya. Kanggo kopi. Lah kopi. ABC. Astagfirullahaladzim. Oh iya, punten, punten. Iya, Pak. Pak Lurah. Punten iki, punten. Pak Lurah ieu aya wartawan bener naros. Di mana? Aduh, perkawis Pak Lurah abdi wangsul heula. Iya, heuh, aduh. Ya, iya, iya, sakop mah. Mangga atuh nuhun. Penting Ya. Asup. Sorry. Aing. Ganyang aja. Ini Pak wartawan bener naros. Bener naros. Wartawan. Siap, siap, Pak. Iya, iya, bantu. Ayo, Nang. Ayo, Nang. Gai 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 gai. Gai gai gai. Nang. Perkawis KTP Pak Lurah. Kumaha KTP? Nah, kumaha Pak Lurah KTP? KTP kumaha janten KTP? Kieu. Kayak bangke, naon? Kumaha? Pak Lurah nya KTP teh. Iya, Pak Lurah, bener. Tos 7 tahun tuh janten-janten. Kopi Pak Lurah mah. Jadi tukang kebon. Kemudian jadi Kumaha jadi nama? Cing. Mina Pak Lurah harus bisa dibagusan. Nya, Nya. nya Yuda. Pembangunan gitu. Ya poe, bener Nya. poe. Aslinya gitu. Dah. Mang ada Pak Lurah, jadi Pak Lurah siput sampai Waalaikumsalam, Ngemong. Anjing datang deui. Iya. Wah, itu mah duit. Ini itu di yuk. Kalau enggak tampal tuh tadi baru kadang reme baru. Ayo sok, Ge. Ayo sok. Kumaha? Ayo. Ayo kumaha? Ayo. Kumaha lah? Sok. Ayo sok. Oke. Ayo. Kita buat tadi ayo. Sok. Ayo Mamat kumaha Pak Lurah Mamat teh? Ayo buat gusi kumaha? Baik bawa tuh gitu. Naon? Kumaha? Datang deh. Lurah teh lurah mana itu? Itu lurah mana ini? Jami. Jambi. Jambi. Jami. Ayo da. Yuda ini anak bagus. Malah kau urang aduh. Bingung judanya. Nah, Lurah mana rumah Mangahang? Lurah mana? Lurah Mangahang itu. Ahang. Ahang awak. Lelelan awak cowok. Astagfirullahaladzim. Aduh. Iya gitu. Nah, Ada eta kumis ini seksi cenah. Aing kue. Alhamdulillah saguling hatur nuhun. Nah, Waalaikumsalam Mang Uji. Pangkat eta teh. Pangkatan. Pangkat. Pemda tingkat 2. Cing nami teh ningali. Kemarin. Gaya euy. Topi na buka tong ieu. Yang Wah, ganteng tuh Pak Lurah ge tingali. Gokil. Lain-lain koke sepadil. Oh. Bandil. Janji. Siap Majalengka. Malam kau orang aduh bingung urang ge. Siap Mang Mamah Jalpa. Ada Japa Jalapa. Ada. Dekat itu siap. Ayo siap. Ayo. Oke. Oke tuh. Berangkat. Eta kakak anu abdi teh acan janten wae kumaha. Naon? Naon? Kakak. Kakak saha? Kartu keluarga. Kartu keluarga anu abdi kumaha eta teh tos sasasi langkung ya teh. Kumaha? Beres wae. Acan beres wae. Iraha beresna. Ieu kaya eta kakak beresna iraha. Anjing kopi. Bener kieu. Mina apa urah? Satu syaratna naon? Kopi jeung udur gitu. Kakak jadi ngir. Ngir. Ngir ngir anjing. Iya, anjing. Itu. Baru batu balik kan? Baru baru. Aing menang wae udah sebang aing kaos bai. Aduh ya. Kaos bai gitu. Sindo orang benes anjing tah. Sindo. Wani kan dok? Semuanya. Eta perkawis kakak nu abdi kumaha Pak Lurah? Di mana? Iraha beres. Di mana? Eta nu sa kakak kakak kartu keluarga. Kakak kawat lain. Aduh, aing bingung. Nah, kartu keluarga. Aya pertama kapal pakuah jadi pakuah baik baik lido. Minta ta'ala. Iya, muatana. Mina tek di apa aura. Cuer. Lan cuer. Masyarakat. Pak Lurah. Iya. Aya mah nu dagang teh kararasan nya kumaha atuh nya? Oh, da anjing ieu tah tingali ieu tah. Kararasa aya mah. Nah, siapa? Nah, siapa bangsat? Masak roti gitu, masak roti naon? Masak roti. Siapa bangsat roti? Masak duit siap lecehan. Gobloknya. Oh, sehan gitu. Siapa goblok kontong sani. Iya deui. Semuanya. Nah. Sing cukup goblok. Bani, bani, Pak Lurah bani. Punya lurah sieun.